Kudu hade jasa sama gunakeun anu mapan aya dina karidoan sangkan menang kabagjaan. Dina poe nu kamari urang asing jadi emutan dulur sadayana pageto mah panuatungan ayeuna urang omean. Kumaha cenah kula salajengna. Hayu hayu. Bismillah nu maha agung rahman sanani rohim ayeuna mah.